Lain ulah kitu ka bapak teh doraka lain kaul manyanyi naon kaul manyanyi ye dina engke tepan bapak teh kawin pangantenan panganten baruan emang nyanyikeun anu sesuai jeung lagu panganten baru geuningan panganten anyar nu kitu geuning diuk ngarendeng nu kitu geuning ari nyaah mah ka bapak nyaah mah heuh nu bener apa teu ya apa deuk mah tuh cimi teh surupan Pak naon gede Pak teu ku duit oge atuh ku nyanyi ngadukung ka kolot datang juga bangkong hejot aduh semua toh negara kawin aduh bayang musia silakan panganten pameget datang ke sini aduh jika kampir diusir saku lebay kayak gitu mah aduh lebay kayak rujit Cinggaga bapak jadi panganten teh Cinggaga tuh tempo silakan pengantin pemeget untuk memasuki lapangan upacara. Tuh, ya, tinggali. doh gidi doh Sok. Gitu jang, oh gitu. Oh, say. Tuh, lamun teh kawin aing teh hayang teh. latihan. Aduh, ya, udah Pak aing ganyen gitu. Silakan calon pengantin pemeget, silakan untuk pulang. Karena teh sudi neuleuna. Ari Cacat sak aing. Oh, silakan untuk masuk. lebet pelaminan masa jika penari merak jika begi gitu itu mah bapak aing kieu aduh halah sok lagu heula sok serupan euy sia teh mah ye sirik aing keur kieu teh aing mah teh hees pisan demi Allah aing ye heeh totoronan karunya enjing ka Subang lah kumaha teh berbeda nih eta panganten anyar tahu dia panganten anyar diuk ngarendeng menang dangdan ye direnceng-renceng geus biasa goyang cigo ilahar napa pada ngagondang panganten anyar I love you baby menang dangdan direnceng-renceng peting nu kahiji si aana suraseri tua toel kana pipi ciga nu hayang surabi aku mah kang teteh dinu hajat naon atuh teh sopan sakakolot eta teh bapak nu rek eta teh bapak rek kawin teh make jeung hayang surabi aduh manya di nu hajat teh surabi ini mah surawung surabi lain ya mah tuh sia mah teu nyaho sing kumaha ya ngerti teruskeun eta teh poe nu kahiji aul layak keneh aya peting nu kadua susur sasar rumpa-rampa bari ngalaan calana jang pasti tuluikeun Bapak era